sobe hadosis lumpang kos koyok pagi kira nongeng dina solokan. Insya Allah pemuda-pemuda Gunung Bentang semoga diberi pertolongan oleh Allah. Amin. Cik paribasana kajenting peting kamari ti ayeuna ka tukang judi isuk sing jadi ahli ngaji. Amin. Sing jadi kiai nu sajati. Amin. Sing jadi kiai nu dipikarindu ku Gusti. Amin. Sing jadi kiai anu siap hirup-hirup sunah baginda Nabi. Amin. Sok sanajan kamarina haram jana ti ayeuna ka hareup sing jadi ahli ibadah. Amin. Anu pinuh ku barokah. Amin. Sok sanajan kamari gadetol gaple isuk masing jadi ahli soleh. Amin. Kamari-kamari gadetol maksiat tiana kaharep sing jadi ahli to'at. Amin. Si yakin Allah tu maha segalanya. Betul? Betul. Mata punten. Ulah egois jadi jelema. Sebab di zaman kiwari loba jelema sok-sokan. Asa aing pang solehna, asa aing pang to'atna, asa aing pang ibadahna. Cilaka dimana jelema geus boga rasa kitu. Punten. Ningali batur salah aing asa soleh. Ningali batur maksiat aing asa to'at. Ningali batur haram jadah aing asa ibadah. Kuduna dibalikeun. Ningali batur maksiat ibda bin nafsi capak di dada. Gusti eta jelema maksiat kuating abdi nu leuwih maksiat di poyeun Gusti. Gusti eta jelema salah kuating abdi nu leuwih saleh di poyeun Gusti. Gusti eta jelema ngalaksanakeun sagala rupa dilarang ku Gusti bedegong ka pina-pina. Kuating abdi Gusti nu leuwih bedegong di poyeun salira Gusti. Punten inu hadir atos pikiran urang tepi ka dinya teu acan. Urang tibali neuleu batur salah urang asa soleh. Ningali batur haram jadah urang asa ibad. Ningali batur maksiat urang asa tong. Punten bu. Intina di mana jelema teh ngerasa bener lain jelema iblis. Punten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan na'imina hamda syakirin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukhafi mazidah. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'da amma ba'd. Ayuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidan ya ayyuhallazina amanu sta'inu bis sabri was salah inna allaha ma'as sabirin. Al-ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin.
Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa kurrati a'yunina wa maulana Muhammadin. Insyaallah i jamaah hadir dina ieu saah anu pinuh ku barokah ti Allah, bil khusus anu sumanget maca solawat ka baginda Rasul tercinta. Sauihna ti tempat sim kuring yakin tur ngayakinkeun bakal kenging ka istimewaan ti Allah. Insyaallah taala nu sumanget maca solawat sauihna ti tempat lamun ti mah keur susah insyaallah bakal jadi bunga. Nu keur bingung bakal jadi senang. Nu sangsara bakal bahagia. Nu bodo sing cerdas. Nu jomlo sing geura aya jodona. Sarada tarik. Anu dagang insyaallah barokah dagangna, nu tani bakal barokah tanina. Anu nyupir, anu ngojek, naon wae kasabna berang jeung beutingna asal ulah nyimpang tina aturan syariat Islam nu yakin dipikaridho ku Allah sindarang Rasulna bakal ngahasilkeun milik rizki nu halal bersih tur barokah. Kalayan insyaallah sabubarna tieu tempat anu sumanget maca solawat lamun aya nu keur boga hutang sing lancar mayar hutangna. Aya nu baroga hutang dayana mah geus jadi penyakit sararea Bu, kobok ibu-ibu mah. Insyaallah utamina urang sadayana singingingkeun pertolongan sindareng ridona Allah subhanahu. Cuman masih sangat disayangkan hadirin dan dimuliakan Allah, di antara jamaah nu hadir punten aya keneh nu kurang sumanget ieu maca solawat. Leres. Leres. Timbul pertanyaan, nah kudu gogorowokan gitu ari maca solawat teu kudu. Nah atuh nu kurang sumanget dikomen diprotes punten ibu bapa nu hadir sadayana. Sebab ieu sora anugerah amanah titipan ti Allah bakal dipenta pertanggungjawaban ke di hadapan Allah. Intina dipake naon eta sora keur narika hirup di alam dunia. Nu dihariwangkeun ku sim guring taya lintang ti kajabi. Sok sieun ieu sora dina nalika kaluar tihanap liwat kana tenggorokan didorong ku napas dibarengan ku usik naletah oge gerakna dua bibir. Intina dina nalika ngagorowok dina ibadah sok sieun eleh ku gorowok nu haram jadah. Gorowok dina soleh sok sieun eleh ku gorowok nu salah. Gorowok dina taat sok sieun eleh ku gorowok anu maksiat. Nauzu sing jujur ieu nu hadir supaya salamet aya nu sok nonton main bola tara. Resep nonton main bola. Aya pendukung Persib. Bari jeung elehan wae nya. Bisi hayang nyaho naon sababna Persib elehan wae loba teuing nu tara salatna dengekeun sia. Leres. Sabara puluh ribu umat Islam ninggalkeun salat. Adak tepi ka bangkrut ya pantes gitu. Coba ibu bapak terutama para pemuda nu raresep main bola bahkan nonton main bola. Dina nalika urang keur nonton main bola imah secara langsung di lapangan wa imah melalui televisi, tim kesayangan kita salah sahiji pemainna menggiring bola sampai dijebloskeun ka gawang musuh. Kuring dek nanya, begitu eta bola asup kana gawang musuh nu keur nonton surak teu. Tarik laun. Sekali dia tarik laun. Cing, eta ngagorowok keur nonton main bola ibadah lain. Diparentah teu ku Allah. Coba sing jujur supaya selamat, ari maca selawat ibadah. Diparentah ku Allah. Aya nu maca selawat gogorowokan. Heunya teh teu cageur.
yang jelas-jelas ada perintahnya, bahkan yakin jadi ibadah anu pinuh ku barokah. Tapi nah urang jiga nu lebar dikaluarkeun sora laras teu ibu. Si jujur laras teu ibu. Cek tadi ge lain kudu gogorowokan urang maca selawat kan sing waspada. Gorowok dina ibadah, ulah eleh ku gorowok nu haram jadah. Aye. Naon sababna sering gusim guring diudingakeun? Bahkan inu hadir sadayana sim kuring ngayakinkeun tos tegedah diwartosan deui salaras sama bu urang teh pergi inu hadir sadayana ahli pangaosan bahkan insyaallah bakal digolongkeun di golongan ahli ilmu ahli amal anu sampurna malah mandar inu hadir sadayana sing janten jeneng ahli surga na Allah subhanahu wa ta'ala ngan ari jelema mapan mahalul khotowani sian leres ibu tempat tak salah jeung jadi kadang-kadang orang mah loba pohona daripada inget na leres ibu begitu teu nyara kanapi duiteun masuk inget wae teu teh tapi lamun kanapi akhiratan kadang-kadang sok loba pohona pangarsa sepuh daripada elingna gitu pengajian hareupeun imah kadang-kadang api-api poho teu teh komo keur hoream leres. Sering saya cerita, sering saya sampaikan hadirin dan dimuliakan Allah. Jadi jelas baca salawat teh hiji ibadah. Nu yakin diparentah naku Allah bahkan sedajan Allah subhanahu wa ta'ala memerintah kepada orang-orang yang beriman supaya bersalawat kepada baginda Rasul tercinta. Terlebih dahulu Allah memberikan contoh bersalawat dengan para malaikatnya Allah subhanahu. Sebagaimana sering kita dengar, bahkan kita baca. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya punten Bu, sorana geus teu pati beres teh. Alhamdulillah teu acan molor di teh. Ya, neme tas dongkap cali karek bade eueut tos digorowan boro-boro kaburu dahar encan di teh. Insyaallah berkah sadayana amin. Kan bae dalain kudu genahkeun sora mah nu penting mah sing baro. Mana ibu nu sering dibaca ku urang bahkan tadi ge subhanallah kusadayana dibaca auzubillahi minasyaitonirrajim innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi nilungse ala tong balangah bu ieu ngariung yakin langkung di 100 jalmi lamun ngadua salah sawiosna bakal langsung tembus ka Allah mudah-mudahan sing sadayana tong balangah sing sumbanget nya bunya kitong mikiran hutang ka pangajian insyaallah balik ti tempat sing ditulungan ku Allah lancar bayar hutang amin tong balangah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Berkah insyaallah. Ngan langkung utami ngawalerna tinggal tungtung eta ayat saha nu disebut. Baginda nabi. Nyebat asma Allah utama. Kan langkung utama sesuaikan jeung tungtung eta ayat kuma sallallahu ya ayyuhan lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wajid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar teraskeun apal teh sok kasep anu apal cing tani tong gegerenengan ge wajiga keur bobogohan nu biasa atuh nu biasa nu pondok. Ya, yang sering kita baca bahkan kita sudah hafal semua ya Bu ya. Allahumma salli wa sallim
wa bani. Tung-tung na wungkul. Ya biyas. Jadi hadirin yang dimuliakan terlebih ridho ku Allah Subhanahu wa taala. Terdengar dengan jelas. Jadi jelas hiji-hijina ibadah. Nu dicontohan langsung ku Zat Rabbul Alamin Allah Subhanahu wa taala, taya lintang ti kajabi iwati maca. Keluarkeun sorana. Maca. Nah gitu pan ka kuping seueur batur. Sabab urang diparentah salat ku Allah, salat fardu nu lima waktu, hasil tina Isra Mi'raj baginda tercinta, anu mana asalna 50 waktu jadi 5, ganjaran tetap 50. Eta salat diparentah ku Allah, secara langsung Allah tidak memberikan contoh salat. Urang diparentah ruku, cintari. Diparentah ruku, diparentah sujud, intina urang diparentah sholat. Sholat fardu nu lima waktu dibarengan qobliyah ba'diyah duha jeung tahajud ari dae. Nah make jeung aya bahasa aya kecap ari dae. Sabab urang mah punten. Waktu duha keur gawe, waktu tahajud keur sar. Datang waktu duha dipagawe, waktu tahajud dipangsare. Jadi loba alus, nepu kumanget leres. Ya urang jujur mah salamet. Tong boro-boro duha jeung tahajud qobliyah ba'diyah sunah kasebatna nu lima we fardu teu bisa ditinggalkeun teu saeutik umat Islam nu wani-wani ninggalkeun salat mandirikeun salat masih untung masih mending nah ieu geus ditinggal aya umat Islam nu wani ninggalkeun salat sakali di aya umat Islam nu wani ninggalkeun salat cing kira-kira lamun jelema ninggalkeun salat bakal cilaka bakal bagja bakal salamet bakal tikus roh. Ieu nu hadir hayang salamet. Urang pinuhan ieu Masjid Al Mukarromah ku salat berjamaah. Sia ensa sing ditulungan sadayana ku Allah. Sebab peringatan Isra Mi'raj lalu kita ramaikan. Mubalik teu paribasan anu jauh nu deukeut ku urang didatangkeun. Mubalik kondang oge mubalik anu ti kandang ku urang ditampilkeun. Apalah arti sebuah peringatan tanpa realisasi yang sempurna? Harapan sim kuring ka Allah Subhanahu wa taala, ya Masjid Jami Al Mukarromah sing tambah subur, tambah makmur, tambah barokah. Terutama kudu ngalaksanakeun salat berjamaah satu junte sing ditulungan sadayana ku Allah. Naon sababna, Bu? Jalan yang paling jauh, yang terasa jauh kita tempuh menuju masjid rek berjamaah. Jalan yang terasa lelah kalau kita melangkah sami menuju masjid rek salat berjamaah. Buktina loba bapak-bapak jeung pemuda nu teu kuat teu sukses berangkat ka masjid rek salat berjamaah. Leres. Jadi ripuh kakang. Menuju masjid mah karasa ripuhna. Karasa jauhna teh. Naon sababna pi akhiratan? Tapi urusan pi duiteun kena ku paribasa kajeun urang leumpang dinu bala naik gunung turun gunung teu karasa ripuhna teh tapi duiteun anu mana ibu pi akhiratan jeung pi duiteun subhanallah kira-kira inu hadir dek milih mana dek milih pi akhiratan dek milih pi duiteun milih tong sok saraka pilih-pilih atuh lain ge milih hayu duana mah. Rek milih pi akhiratan, rek milih pi duiteun. Nah, matak hawana mudak pi akhiratan mah sok loba nu karas. Cape, cangkeut, tunduh, nu puguh manget. Insyaallah inu hadir sing disalabetkeun sing ditulungan ku Allah. Eta. Jadi salat nu lima waktu yakin diparentahna ku Allah. Urang dipiorang ruku jeung sujud ku Allah secara tidak langsung Allah tidak memberikan contoh ruku jeung sujud. Mana buktina urang dipiwarang ruku ku Allah? Sering ku ibu ku bapa
kentenanku para santriwan santriwati nurajin berangkat ngaji, ayat tersebut sering kita baca, sering kita bertemu di dalam Al-Qur'an. Mana kurang alat tungtung nawe meh tereh beres ya bunya cing lami cing sakedap. Insyaallah urang doa we sing ditulungan sadayana ku Allah. Bargi sok sanajan urang jejeritan ge hoyong lami teu ditulungan mah ku Allah da moal kuat leres ibu. Itu sing ditulungan sing dikuatkeun sadayana ku Allah. Kentenan ayeuna duh urang kudu loba ka hari wanggu musibah teh geus ngadeukeutan ka urang leres ibu. Gempa bumi jeung tsunami, angin puting beliung jeung sajabana ieu teh geus nyeret-nyeret ya ka Gunung Bentang. Tuh, sabar dinten ka penggar di Cipongkor mah. Dapuran awi dirabut ku tentarana Allah, ngahaja masuk dirabut ku urang dieu da mah bisa. Ieu teh angin mulai murka. Ya. Tos dipiwarang ku Allah teh supaya jelema areling. Laut geus mulai murka. Seuneu nya kitu keneh. Kamata kurang sing waspada insyaallah ieu kampung ieu daerah ieu jamaah nu hadir yakin bakal diselametkeun ku Allah asal urang istiqomah fi taatillah wa bi rasulih. Istiqomah urang dina taat ka Allah sareng rasulna, urang selalu bersama orang-orang yang saleh, tapi salehna saleh mungguh Allah lain saleh ceuk manusia. Munur deui, mana buktina urang dipiorang ruku ku Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Warka'u ma'ar raki'in. Sumanget dibarengan ku hati anu ikhlas, didorong ku kaimanan anu sampurna, ucapkeun asma Allah anu luar biasa. Yakin itu janji Allah mageus moal sulaya, pamugi sing ditenangkeun kahirupanana ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab janji Allah beda jeung janji manusia leres teu ibu. Allah mah moal bohong kana janjina, Rasul pun da pernah bohong terhadap janjinya. Tapi beda jeung manusia, dah bulal belil nu geus teu sok. Loba janji kadang-kadang teu bukti leres ibu. Loba nyarita bari jeung teu pernah nyata leres teh ibu. Ya buktina ayeuna keur usum nu janji leres teh ibu. Tetong pati percaya teuing lah lieur. Ku dagang beungeut tingali teh ti parapatan tepi ka dieu ngajajar di jalan teh ibu. Alhamdulillah sim kuring teu eleh dagang beungeut tadi emper pacit. Janji Allah mah moal sulaya. Warka'u ma'ar raki'in. Jelas urang diparentah ruku ku Allah Subhanahu wa taala sarta jalma-jalma anu sok ruku. Intina ibu bapa nu hadir sadayana termasuk sim kuring. Urang teh kudu daek ngalaksanakeun parentah Allah nuturkeun jalma-jalma nu diistimewakeun ku Allah nyaeta anu sarone. Jadi intina warka'u ma'ar raki'in urang kudu ruku sarta jalma-jalma nu sok raruku urang teh kudu daek salat berjamaah. Komo bapa-bapa jeung pepun? Meta kunten pangarsa sepuh sadayana. Lamun seuk di Gunung Bentang aya bapa-bapa jeung pemuda teu daek salat berjamaah khususnya di Masjid Jami'al Mukarromah. Saya angkat jempol bila perlu jeung jempol suku diangkat. Saya salut. Sim kuring salut ka jalma anu taradaek salat berjamaah. Bapak-bapak jeung pemuda lamun aya nu teu daek salat berjamaah. Salut sim kuring. Naha? Wanian. Naha make jeung wanian? Sok urang buktikeun. Pahala salat berjamaah teh 27. Ayu salat sorangan bari jeung hiji kitu oge lamun seuk sampurna maca suratul Fatihah na leres teu. Matak anu tara berjamaah mah kakang jelema wanian eta. Wanian terus terang. Aya di dieu nu tara salat berjamaah pemuda jeung bapak-bapak. Hebat tah aing. Asli wanian eta jelema kitu. Wanian terus terang.
bari jangan hiji eta. Kitu oge lamun laras eta di antawisna baca suratul Fatihahna sarat ruk itu ieu napa. Nukur diwaspadai kurang sadayana la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Teu jadi, teu sah. Salat urang sadayana lamun ruksak bacaan suratul Fatihahna. Kenapa? Karena suratul Fatihah itu termasuk rukun cing. Lamun urang salat ruksak rukunna hiji wetong sadayana sah teu salatna. Da watak di dieu pentingna salat berjamaah. Insyaallah di mana di Gunung Bentang Al Mukarromah makmur kudu ngalaksanakeun salat berjamaah. Insyaallah urang dieu bakal diraksa tina kasusah, bakal diraksa tina musibah. Insyaallah urang Gunung Bentang khususnya jamaah Al Mukarromah hirup bakal pinuh ku kasuburan jeung kamakmuran. Sabab naon Bu Punten? Modal keur urang hirup di alam dunia untuk menuju akhirat alam abadi nu taya tungtungna ngan 2M. Teu kudu gede 2M ceuk. 2M. Naon 2M eta? Hiji majlis, 2 masjid. Hiji tarik atuh hiji. 2. Nah, majlis make jeung diheulakeun majlis ilmi. Jadi intina lah mengurang hayang bagja dunia jeng akhirat kudu naik ini kapan ngaji. Naon sababna? Ya, urang sholat padu nu 5 waktu dua tahajud qobliyah ba'diyah. Ibadah nu paling utama itu sholat. Oke, selain sholat, lamun urang teu ini teu laka majlis, alhasil urang teu hasil heula ilmuna, jangan harap semua yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Matak pentingna sholat berjamaah teh jadi saling bantu satu sama yang lain. Nu ieu teu apal, nu ieu sampuna, nu ieu kurang apal, nu itu rada sampuna. Jadi dihijikeun ta ieu istimewana salat berjamaah teh. Matak lamun aya jelema ngaji ngedul, pangabisa wallahu a'lam, salat teu daek berjamaah, wanian terus terang. Wanian eta jelema hebat pokona. Matak upami ibu gaduh caro ge tara daek salat berjamaah, gagah salaki eceuk, wanian eta. Insyaallah, tapi da urang dia masih kuring yakin dah. Geus pararahap urusan ilmu ibadah mah amin. Ya robba. Keun ge gapayeun. Yang pura jadi sumaring pangobrolan teu ngajalurkeun geus lah. Nu penting mah tepi ka tujuan bari jeung salam. Salam. Jadi ruku, sujud diperintah ku Allah. Intina salat diperintah ku Allah. Secara langsung Allah tidak memberikan contoh salat. Puasa di bulan Ramadan urang diperintah, tapi Allah secara langsung tidak memberikan contoh berpuasa. Tinggal menunggu hari kersana kakang sepuh sadayana. Nya, urang bade mayunan sasi Ramadan aras Bu. Cing punten sim kuring bade tumaros inu hadir. Bungah teu bade mayunan sasi Ramadan? Henteu bohong. Sing jujur, bungahna bungah rek ibadah, bungah rek ngeunang THR, bungah rek meuli baju alus, bungah rek loba dahareun. Leres bungah rek ibadah? Henteu bohong. Mudah-mudahan anu bener-bener bungah rek ibadah dina bulan Ramadan urang istirahat total teu riweuh neangan duit. Naon sababna punten? 11 bulan urang usaha. Leres? 11 bulan umat Islam usaha bengkai tu bengkai dieu ngaler ngidul mulon ngetan kena ku paribasa duh hulu pat salat atuh duh hulu pat nyawa mah paeh duh hulu pat salat kaitu kadieu neangan duit salilah 11 bulan yang sangat disayangkan hadirin yang dimuliakan Allah teu mampu dipake istirahat sabulan dina bulan Ramadan sok buktikeun leres henteu. Cing punten kakang ya bapak-bapak sasi Ramadan sok nyaran teh di bumi teu riweuh neangan duit. Hah? Bu, suami ibu di bulan Ramadan santai apa riweuh? Saha nu ngari riweuh? Ibu papana aya naon? Papana mamah teh can meuli baju. Tuluy. Itu budak teh can pangmeulikeun baju. Apan itu aya baju dina lomari? Eta mah nu taun kamari.
Can mulai deh nuker lebaran ayo nama. Sabab di urama identik Idul Fitri teh karena pakaian an, karena loba dahar. Leres ibu, teu disebut Idul Fitri ganti baju. Lain disebut Idul Fitri loba dahar. Tapi yang betul-betul memiliki karena Idul Fitri manusia anu benar-benar hijrah ke arah yang lebih baik dan barokah, itulah Idul Fitri. Urang mah identik nanti karena baju al. Leres ibu. Tapi kabelaan ngai. Waduh. Matak 2 minggu tas lebaran teh loba nu pase. Gara-gara boga hut. Urut pake, bahkan urut dag. Daging. Aya nu kitu aya. Dedeh teuing Gusti. Ya kadang-kadang gersana sepuh sadayana. Pami ku urang dilenyepan ya Allah, meunang 11 bulan usaha teh nya kuat teu kuat urang istirahat sabulannya di bulan puasa. Nu mawi simkuring sanes agul pas sanes sombong jeung takabur. Isadayana pertolongan ti Allah, izin Allah, kawasana Allah dina sasi Ramadan simkuring metek tetangga mah saririk ku kakuring mah. Betul mari weuh ka itu ka dieu simkuring mah sasi Ramadan teh nyalese. Alhamdulillah. Dek lebaran batur mariweuh neangan daging da simkuring mah kaburu bosan ku. Rek teu bosan kumaha atuh? Di tanggal 2 Sawal kamari dugi ka dek saum ayeuna teu eureun-eureun ngadahar daging ceuk. Batak begitu datang lebaran teh boro-boro masak daging itu ieu nepi ka mah linu simkuring. Kuah kue alhamdulillah. Batur mariweuh. Nya. Pamugi anu hadir sing tambah barokah dina sagala rupina insyaallah. Hayam teu bohong. Hiji modalna teu loba. Lamun urang hayang barokah dina sagala rupa perkara nu yakin maslahat manfaat para tepi ka negeri akhirat, sampurnakeun ibadah ulah dina lawarakeun. Da teu bangar hirup mah. Urang mah ari hirup hayang barokah gara ari kana ibadah gagabah. Mohon. Leres. Da kitu. Jadi sekali ini leres ieu bungah bade mayunan Ramadan. Mudah-mudahan sing leresnya punya. Tadi ka kuping musim kuring kompak berjamaah bahkan mulai tanggal 1 Rajab urang tos ngajukeun proposal ka Allah Subhanahu wa taala. Selalu kita baca tiap tos salat kurang dibaca bahkan di luar salat ge kurang di teu tos salat ge kurang dibaca punten. Mana permohonan urang ka Allah nu tadi kompak sasarangan geuning Bu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sing subangat. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna wa hasil sawi hadai. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna wa hasil. Jadi di awal bulan Rajab kurang tos stres-stresan ngajukeun proposal ka Allah Subhanahu urang nyuhunkeun dibarokahkeun dina sasi Rajab, nyuhunkeun dibarokahkeun dina sasi Sya'ban, nyuhunkeun didugikeun kana sasi Ramadhan, urang nyuhunkeun dihasilkeun sagala rupa pamaksan baik maksad urusan dunya terutama maksad urusan ijabah Allah singkapi milik kuno hadir sadayana. Ngan hanya kal ka bina-bina Bu. Loba jelema ngajawab bungah datang Ramadan rek ibadah tapi dina kanyataanana begitu datang bulan Ramadan teu saeutik umat Islam anu ampir poho kana ibadah. Sok urang buktikeun. Sabab ibu Masya Allah lamun bener urang bungah narek ibadah begitu menghadapi bulan Ramadan
datangnya bulan suci Ramadan benar-benar urang bungahna bungah rek ibadah, maka urang sadana yakin bakal disalametkeun ku Allah Subhanahu, bakal diharamkeun ieu kulit anu nempel di urang, jasad urang diharamkeun ku naon, diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala antel kana seuneuh. Intina urang bakal disalametkeun ku Allah lamun bungahna bener bungah rek ibadah. Insyaallah mudah-mudahan antara ucapan urang jeung pengamalan urang sing sesuai, amin. Naon sababna? Kena ku paribasa, apalah arti sebuah ucapan tanpa diiring dengan pengamalan yang sempurna, betul? Teraskeun ka mana? Tos tunuh tajan Bu. Si jujur tos tunuh. Nah, kuring mereka jujur kuring mah geus linglung gitu. Allahu Rabbi subhanallah. Kendios lah. Nu tamina urang sing ditulungan ku Zat Allah nu Maha Agung. Yang gitu. Jadi mana buktina tuh? Ya, sabab teu saeutik dina nalika datang bulan suci Ramadan. Contohlah Masjid Jami Al Mukarramah tanggal 1 Ramadan, saya yakin penuh ieu masjid leres teu. Parah tetapi ke akhir Ramadan. Sok kurang buktikan. Parah tetapi nunah kudu berjamaah tetapi ke akhir Ramadan. Kamarana. Karena mereka disibukkan dengan kesibukan urusan duniawi. Sabab lu tadi teh 11 bulan kurang usaha, teu bisa dipakai istirahat sabulan di bulan puasa. Babak penyisihan pesertanya banyak, begitu final tinggal tiluan. Leres. Malam satu Ramadan nu tarage ka masjid maksakeun da teu kacita da bakal kaciri lamun teu ini teh. Leres Bu. Bahkan detik-detik akhir Ramadan, Allahu Rabbuna Karim. Anu rame sanes masjid, anu penuh sanes masjid. Naon anu diramekeun ku umat Islam? Mana tempat mana nu dipiruhan ku umat Islam? Detik-detik Idul Fitri Ramadan kahirna keun anu pinuh sanes masjid tapi tempat-tempat balanya sok leres. Leres. Bahkan malam takbir tingali. Umat Islam sanes minuhan masjid, pemuda aja bapak-bapak sanes minuhan masjid. Mengumandangkan sakbir, tahmid, tahlil dan sebagainya. Teu saeutik pemuda-pemuda Islam malah rame di jalanan, leres teu? Leres teu? Cobi punten-punten ya. Sabab naon? Ulah asa ibadah, tapi kudu ibadah. Ulah asa soleh, tapi kudu soleh. Ulah asa taat, tapi kudu. Ieu. Bungah narek ibadah teh pelebah mana? Cik. Allahu Akbar. Maleman takbir di masjid ditinggali teh pejuh hungkul. Aya bapak-bapak aki-aki rek modar. Medak takbirna ge teu sumanget. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Turutan ku budak pribar jeung ngeleg. Tapi tinggali di jalanan. Pinuh, Pak. Nu ngadon arulin. Lamun bener-bener urang rek ibadah ti awal Ramadan sampai akhir Ramadan malam satu Sawal masjid yang harus kita ramaikan, betul? Leres. Tapi nu dihanyakalkeun ya Allah. Nu rame di bulan Ramadan tempat-tempat balanya. Pasar Baru Bandung pinuh macet. Nu deket pe di urang pasar-pasar nu aya di urang Indomaret Alfamart pinuh masjid coreng-cang. Terus bahkan punten di sasi Ramadan teu saeutik kiai ustad anu merekeun pengajian rutin dengekeun sia. Aya nu kitu. Aneh kan? Sim kuring diulam kamari. Bae kiai, saya minta waktu. Kalau saya di majelis naon dah? Pangrasa Habib, duh poho di ngaranna teh. Ini sekalian terakhiran pengajian jeung. Karena kita akan libur di bulan Ramadan. Padahal lamun urang ningali kana kauntungan kersana kakang. Ibu bapak nu hadir sadayana ningali kauntungan berangkat ke pengajian di bulan Ramadan itu istimewa lebih-lebih daripada bulan-bulan yang lain, betul?
Tapi nah lo baru diprekeun rutina. Kaget kurik. Prek cenah bulan Ramadan mah da teu aya pangaosan itu. Justru kurna mah lebih ditingkatkan lagi. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Cenah di pake hari wangku sim kuring. Di mana datang bulan Ramadan, Bu? Kaget sim kuring. Ya, ku umat Islam di zaman kiwari. Sim kuring mah ningali tanggal teh karek tanggal 10 Ramadan teh. Puasa ge karek 10 po. Palebah mana kagetna? Teu saeutik umat Islam di kalangan muda termasuk di kalangan tua. Ramadan baru tanggal 10. Ih, balaga ka binabina geus loba nu wani ngopi isuk-isuk leres teu. Pabeberang geus arudud, aya nu kitu aya. Aya nu kitu aya. Ya ku kira-kira di Gunung Bintang aya nu kitu. Hebatnya. Padahal sim kuring ningali tanggal 30 poe sabulan teh. Ya kurangna 28 poe. Mateng sim kuring kaget. Nah, haji teh kuring maka karek tanggal 10 puasa ge karek 10 poe eta tanggal geus loba nu bulan Sawal. Hebatnya. Numawi. Tong bosen-bosen urang sadayana munajat ka Allah utamina urang sing ditulungan ku Gusti. Sabab geus jelas la haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim. Leres. Teu daya teu upaya tanpa terkecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyata was salamata was sa'adata fid dunya wal akhirah. Amin. Ya Robba, mudah-mudahan kasep ya para pemuda anu masih keneh panjang harapan gitu nya kahayang gitu da ayeuna mah loba budak mana ge pararaeh gitu. Kolot geus teu nyaok kaler kidul masih keneh hirup. Ih, para pemuda-pemuda Gunung Bentang, bil khusus pemuda-pemuda jamaah Al Mukarramah, semoga Anda diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga pemuda-pemudi Gunung Bentang dijadikan pemuda-pemudi yang siap untuk memperjuangkan agama yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Da gitu, Bu. Jadi bungah narek ibadah teh seueur nu patoja iah nya bunya. Da gitu masyaallah. Komo tilu poe deka Idul Fitri gara ibu-ibu sok loba nu nganyadikeun salaki. Sanes kurang dieu sanes. Ngan aya di alam dunya gitu. Palebah mana ceuk? Batur mah berangkat ka masjid. Caroge ibu berangkat ka masjid, budak ge ngilu ka masjid, ibu sibuk batur mah berjamaah salat sunat tarawih ba'da berjamaah isya. Ibu-ibu teu saeutik anu sibuk berjamaah di dapur nyarieun kue. Leres, Bu? Emang teh ya Allah. Palebah mana nganyirikeun salaki na eta ibu-ibu? Salaki pulang ti masjid. Pas ngamuk kue ibu masya Allah keur dicitak di dapur kunu jadi pamajikanana. Eta kue keur meujeunna hadeut keur meujeunna ngeunah ibu. Begitu datang ti masjid eta salakina langsung ka dapur. Pas ningali kue geus ditumpukeun dina nyiruk na meureun cani wadahan. Salakina nyampurkeun begitu rek nyokot kue dicarek ku pamajikanana. Bapana tong waka. Kela bapana kela, can beres. Datang budak, cicing jang cicing. Aya nu kitu. Palebah mana ngajadikeunana? Teu kungsi lila eta pamajikan ngageroan nu jadi salakina. Bapana aya naon? Ka dieu ye kueh teh geus beres. Gidik salakina ka dapur. Diasongkeun eta kueh kunu jadi pamajikanana, ternyata oh ternyata nu dibikeun ka salaki jeung budak anu tutungna. Aya nu kitu. Eta salakina ngahuleng ngadag ka meneng bari jeung ngagerentes dina hatena. Gusti. Padahal abdi Gusti nu nyababiahan neangan rejeki. Keur meuli tarigu mantega jeung nog supaya jadi kueh teh Gusti abdi nu usahana teh. Harianeun Gusti ieu pamajikan abdi. Nah, ai toples dibere nu alus tapi ka samutut ari aing dibere nu tutung. Ceuk salakina. Gusti abdi lain teu nampi kana kodo jeung kodar ti Gusti. Lamun dek nyaho kieu mah Gusti, abdi teh geus we jadi toples tong jadi salakina.
Sok toples teu pernah ngilu usaha tapi pang pinuh na laras ibu. Aya nu kitu aya. Sakali di aya nu kitu aya. Dengan alasan eta kue keur lebar laras. Dedeh teuing ceuk ulah kitu kalakuan. Cilaka. Ngaran-ngaran tas lebaran. Wengi urang tas takbir. Isuk kalang keliling silaturahmi saling maaf memaafkan. Boro-boro eling karada hareun lieur nu puguh mah leres. Dua minggu setelah lebaran kakarek kue picil tina lomari bari jeung rasana geus teu pati ngeunah abeuna ge geus rada. Dedeh keur haneut keneh sok pasihkeun kacaro ge. Tong didago-dago ka lebaran. Naon sababna? Di mana eta kue keur meujeuhna ngeunah? Bari jeung haneut keneh ku ibu disuguhkeun ka nu janten caroge bunga. Nu janten caroge yakin ibu bakal ngingingkeun ka istimewaan nu luar biasa. Nya. Nampi da jarang kitu nya. Engke we keur lebar. Berikeun kalakuan nu hajat teteh nu kitu. Tingali nu hajat nyeun bolu panganten. Badag mahal hargana di ditu mah disebut lagi kue deleh. Nah make jeung disebut kue deleh. Tong boro-boro nu onangan kiai we nu dionang titah ceramah tibang neuleu kana eta kue. Sugan begitu keur acara pengajian eta kue dicacak dibagikeun ka jamaah supaya kaalap manfaatna harita keneh. Geus yakin ganjaranana ngucur dikucurkeun dikocorkeun ka arwah karuhun nu tos teu aya oge bakal kapendak ku aranjeunna. Da jarang kitu leres ibu dijieun pajangan we eta kue teh geus rada lila hadapna geus rada teuas abeuna geus rada robah karek dibeulahan bagikeun ka tatangga da dialungkeun lain di dahar. Aya nu kitu? Heuh nya teu calalageur jelema ieu. Kade bisi urang teu cager teh. Kayak gitu. Hadirin muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi wahdi Ramadan diperintah urang berpuasa tapi Allah secara langsung tidak memberikan contoh berpuasa di bulan Ramadan. Urang ngadua ti ayeuna. Ramadan anu ayeuna sing langkung istimewa kangge urang sadayana. Oge dina Ramadan anu ayeuna urang sing langkung sampurna dina ngalaksanakeun ibadah fardu jeung sunahna. Insyaallah, yakin urang bakal pinangih jeung bagja nu taya tungtungna dunia terutama nangke di akhirat insyaallah. Eta. Oge urang sadayana diparentah ngaluarkeun zakat ku Allah. Secara langsung Allah tidak memberikan contoh mengeluarkan zakat. Zakat tijaroh, zakat mal, emas perak, ingon-ingon dan sebagainya. Keur nu nisab. Terkecuali nu can nisab. Teu aya perintahna, terkecuali zakat fitrah. Punten fitrah mah eta wajib kudu kasarare. Kasararea. Diparentah eta ku Allah. Tapi secara langsung Allah tidak memberikan contoh. Kayak gitu. Jeung di fitrah mah ibu saukurannya leres teu cing ai bayar fitrah di Al Mukarromah di Gunung Padang di Gunung Padang gunung di Gunung Bentang di benten-benten teu sugan da ieu mah jelema beunghar ieu mah jelema sangsara benten teu sugan kersana guru urang sadayana di dieu atas instruksi ti kersana ketua MUI desa atanapi ti pusat ngumumkeun ibu-ibu bapa-bapa anu hadir sadayana kangge pembayaran zakat fitrah tahun ayeuna aya perubahan. Wayahna keur nu balaleunghar bayar fitrah kudu sakintal, keur nu sangsara cukup setengah kilo. Kitu henteu. Rek nu beunghar, rek nu pakir, rek nu berat, rek pejabat, rek nu malarat sekalipun, nu geulis, nu kasep, nu goreng patut sekalipun. Dina urusan ngaluarkeun zakat fitrah mah satu ukur. Saukuran nyaeta sa mud. Sakumaha sa mud teh? 3 liter. 3 liter eta aya nu sacangkir, aya nu setengah. Ngan daripada kirang Kakang mending keneh dileuwihan. Ka manakeun eta bisi leuwih dina neka ditaker ah niatan we sedekah eta mah keur anu naker kitu ke bulan puasa, bulan Sawal, bulan puasa. Ke bulan Sawal ku sirek ngalaliwet kitu. Lakan tenan di dieu cenah hoyong ngadamel MCK keur ngaliwet engke nu ngadamel MCK insyaallah. Nya. Terus pada yang ada mal MCK, tajana MCK. Oh, atau saya mau panginten tajat tu memadainya. Insya Allah milik rezeki nasing ditambih barokah wa Allah. Dasar bernama tong boro-boro ada mal MCK ukuran 5x3 atau 10x20
nyin MCK urus non ukuran 100 ka 100 kita urang teh mampu sabarna. Geus teu kudu riweuh ka ajengan punten. Tinggal malalikirna jelema. Da usah bae loba nu teu mikirna kitu jadi hese ngawujudna leres teh. Punten. Al mukaromah jamaahna sabara puluh Kakang? Jamaah Jumatanana? Seueur aya 100? 200? 200 lah keun bae langkung mah bae ku budak. Ayeuna nu 200 urang bapa-bapa jeung pemuda punten si murid nanya, sok ngarokok tara? Sok ngarokok? Si jujur sok ngarokok? Nah, osoknya. Ayeuna lamun aya 200 urang, cokot 200 eta nu osokna. Si jujur, sapoe sapeuting sabara bungkus urang udud? Sok si jujur supaya salamet. Aya nu 2? Aya nu 3? Bahkan aya nu 4? Urang ratakeun 2 bungkus. Berarti lamun 200 urang sapoe sapeuting berarti 400 bungkus. Rokok naon si jujur? Tong mahal teuing jeung coklat kana? Keun bae. Tong nyokot tu mahal bari jeung jarang nu jeung coklat. Komo bodok aya nama Balaga. Usaha tara udud pung nu murah. Starmil, Sampunabil, gaya diheulakeun, usaha ditirenggalkeun. Nu akhirna kolot nu diriweuhkeun. Leres. Aya nu kitu. 400 bungkus punten jarum coklat sabaraha sabungkus? Urang murahkeun 10.000 we lah. Keun bae leuwihna make ditambahan. Ayeuna lamun 10.000 sabungkus berarti kali 400 bungkus. Sapoe urang dieu geus ngaduruk duit sabaraha? 4 juta. 400 bungkus sabaraheun? 4 jutaan nya. Leres ya, Kang? Sapoe urang dieu geus ngaduruk duit 4 juta. Sabulan 3 kali 4 sabaraha? 120 juta sabulan urang teu nyadar geus ngaduruk duit. 10 bulan 1,2 miliar urang geus ngaduruk duit leres teu? Sataun eta. Geus sabaraha taun urang diajar udud. Hayang nyeun MCK sakitu meni riweuh dengan duit. Akibat naon teu mikir urang. Punten punten punten. Matak teu salah-salah urang Muhammadiyah ngaharapkeun kana rokok. Da ieu mah daratna loba jelema nu dipohokeun pola pikirna kana alus. Punten. Leres urang Muhammadiyah ngaharapkeun kana rokoknya. Hebat. Da Muhammad Sidik Hidayat loh ge sarua. Simkuring teu eleh ku urang Muhammadiyah. Ceuk urang Muhammadiyah rokok haram. Saya pun katakan haram. Patak rokok ku kuring teu didahar, teu diduruk, teu didahar, diduruk punten. Mata rokok diduruk teu didahar. Da haram. Insyaallah lah mudah-mudahan sing ditulungan sadayana ku Allah amin. Tong boro-boro hayang ngadamel MCK. Di dieu hayang ngabangun sarana didikan agama pondok pesantren anu yakin diistimewakeun ku Allah bakal ngawujud asal ieu tah tasorupkeun fi mardhatillah fi sabilillah. Sebab jelema ayeuna punten udud nyadu ibadah cadu. Punten udud. Sakali di udud nyadu ibadah. Teta. Tapi kata mangi udud masuk loba nu galayapan leres teu. Majar teduh urang mah daripada teu ngopi teu udud mending teu dahar. Bohong. Sia beres ngarokok kejo beak bae eta. Angre udud dideluk kejo dihantem. Leres Ibu. Wadul lah. Macar teh kajeun teu dahar cenah daripada teu udud. Dah. Udud ngadeluk sama kejo ludes. Leres. Ya punten Bu. Cimpuring je. Lamun ngobrol-ngobrolna bahasana lemes sih kararagok teu bisa itu. Keun nya da tipeun di atas kaudingannya. Waktos di bali ditunya ibunya hadir teu Bu? Hadir teu. Kayak gitu. Jadi bawa kagenting. Kenteran Cimpuring ayeuna beuki ruksak bae bahasa. Ite efek lobating ceramah di daerah anu gersang ceuk. Anu mana jelema teu beukeun kana bahasa anu lemes. Jadi kalah ngahuleng dibere bahasa lemes teh kalah hulang-hulang bae gitu. Kantenna di daerah kulon masyaallah daerah Banten. Jadi teu laku bahasa Bandung Cianjur teh make bahasa Priangan make sana sepuh di beh kulon mah teu payu. Protes deh. Itu kiai ngomongna kitu pula mah teu ngarti cenah gitu. Eta na kur kumaha aing ngomong gitu. Oh ternyata bahasana beda jeung urang, tapi teu nanaon dah. Keun geus sina nangis. Pamit biasa eta urang kali anu nuju nangis digolerkeun, teu kenging diais. Naon sababna? Jadi nyimpang heula ka budak ceurik. Lamun budak ceurik diais, yakin panangan ka geung, sampean ka geung. Tah madaratna budak ceurik diais, jadi si sarap anu nembus kana otak engkena bakal beku.
Madaratna lamun budak ceurik bari jeung diais ngawaris kana polet di antarana. Matak bisi di dieu aya budak rada bleut minang teuing diais baheula keur ceurik. Keur sina gerak. Budak tinggal di rumah sakit, Bu. Ngahaja di rumah sakit mah budak teh bari jeung digantung dina teu ceklannya sina sina gerak bari jeung sina ceurik leres. Teh tadi antawisna jadi sarap-sarap otak teh buka. Matak sok ilah emorang kali nangis. Golerkeun. Da moal kabur. Tinggalikeun we moal kabur. Ngan lamun hoyong jajan, ya eta mah lain di urusanana kitu. Hayu urang mah pan tong boro-boro budak ceurik, budak keur sare ge, rowok di pangku, di aais leres ibu. Meni agul. Ninina teh teu kitu patut. Budak keur sare ge, rowok di pangku. Madang simkuring mah loba pasia jeung nini budak teh. Golerkeun situ. Nyatudan nyaah ka incu sanu teu nyaah ngan nyaah teh aya nyaah nu matak nyalametkeun aya nyaah nu matak ngamadaratkeun aya nyaah nu matak ngamadaratkeun mah entong sok kana budak keur sare di papangku waktuna ceurik paninina eueuh hindungna nu katempuhan mendang simkuring mah ningali nu di imah ngangais budak teh sok tereseup golerkeun keun antepan pada ceurik da pagaweanna budak mah ceurik ngalamun geus kolot ceurik wae lah geuleuh aing. Ieu mah geus kolot leweh we. Aya ibu-ibu geus kolot leweh. Loba kumaha ayeuna? Aya kahayang ka salaki teu buru cumbunan leweh. Madenge salaki beger. Teu dibere duit. Aya nu kitu. Matak sensitif nya istri mah da makhluk halus. Hadirin muslim muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi loba sumaringpang ya gagang ya keun bae lah. Da. Serius teuing mah geus moal bener. Gin bae upami jamaah Al Mukarramah leres-leres bade ngaos nya. Hoyong hasil ilmu nu yakin maslahat manfaat dunya jeung akhirat. Tah lain kieu carana nya. Kumaha tuh? Waktosna pangaosan rutin mingguan di dieu tah eta nu kudu leuwih diistimewakeun. Naon sababna? Urang mati balik. Sanes ulah. Sae eta ge. Peringatan Isra wal Mi'raj, peringatan Maulid Nabi. Nya. Mubalik di mana-mana diondang bergantian tahun ieu ti dieu, tahun ieu ti dieu. Jamaah nu jauh cunduk nu anggang datang, nu deket ngaleut, komo ningali dina sebanduk mah Kiai Edan, pan panasaran teu apal mah teh. Leres Ibu. Emut kamari sim guring di Bandung. Sur panitia teh pangresa kamari mah peringatan Maulid, nu sumping teh henteu saparapat-parapat acan. Aik kamari Allahu Rabbuna Karim Ibu. Luar biasa. Cing sim kuring meureuneh panasaran ningali dina sepanduk. Mohon da leres pisan cenah kitu. Panasaranna teh ku ningali aya Kiai Edan nya kitu. Nu kumaha Kiai Edan? Tapi alhamdulillah. Seueur hikmahna. Nu tadina tara ka pangaosan. Alhamdulillah. Oke, batuk heula ceuk. Gara batuk sim kuring salila ceramah ibu asli alhamdulillah ya kanya hati Gusti entah atuh ibu matung batuk kanu tuturuti wae daya kipas kakang nasa redang aing gitu ibu haredang kan bayanya haredang nu dirasakan ku urang sidi gentos ku kasenangan hitung-hitung diajar. Ya we ngarasakeun panasna ke di mahsyar gitu. Di mahsyar mah leuwih tikieu nya. Panon poe tujuh aya di luhureun urang. Ayeuna mah kahalangan ku ieu kahalangan ku itu bari jeung waya kieu lain ti beurang tapi panas karasanya ku nya. Sesa tadi beurang leres Ibu. Kumong ke di mahsyar. Oh geuning aya ti tadi atuh Kang. Tu itu hirupan karunya Ibu-ibu. Atos. Oh itu hirup nya puguh mah leutik angina meureun. Nya keun wios. Gitu. Kan dios ya. Insyaallah. Tuh jadi poho deui. Kapegat ku batuk. Keunu poho mah tong dituluykeun da moal bener. Urang mundur wae kana inget. Ya gitu. Jadi jelas segala rupana diparentah ku Allah nya. Syahadat, salat, ti salat teh salat, zakat, puasa, bunga. Itu semua diperintah oleh Allah, tapi secara langsung Allah tidak memberikan
contoh. Tapi istimewa na salawat. Allahu Rabbana Karim. Munuri. Jelas tuh tadi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik. Terdengar dengan jelas hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya Allah bersolawat kepada baginda Rasul tercinta Muhammad. Untuk itu hadirin dan dimuliakan Allah, Allah menyeru memerintah kepada orang-orang yang beriman, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Hei orang-orang yang beriman, bersolawatlah kepada baginda Rasul tercinta. Madak punten. Lamun segi alam dunia aya jelema taradaek maca solawat, komo tepi ka wawanianan ngabid'ahkeun ngaharamkeun kana maca solawat. Jelas manusia anu kitu manusia teu iman. Teu Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun dunia jeung eusina termasuk urang sadayana. Bersolawat kepada baginda Rasul tercinta. Malaikat nu teu pernah haram jadah selalu beribadah, nu teu pernah maksiat selalu taat. Bersolawat kepada baginda Rasul tercinta. Nah, ari manusia di alam dunia jelas diciptakeun ku Allah, cicing di dunia nu Allah, dimilikan di rizkian ku Allah, berjeung hirup can sampuna ibadah. Loba nu taradaek maca Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Sing semangat. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun, ya Nabi salamun, ya Rasul salamun, ya Habibi salamun alaik, salawatullahi sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Teraskeun salawatna. Sok kompak salena siap. Asyraqal badru alaina fakhtafat misla husdiq ma ra'ayna. Anta syamsun anta badrun anta insirun wa ghani ya Nabi salamun ya Rasul salamun ya Nabi salamun ya Rasul ya Habibi salamun salawatu. Ini gak selalu ngseki ya gitu. Capek sing jujur capek ayah nu capek ayah nu lamun ibu jeng bapak nyebut capek lain mung eleh sing kuring mah leuwih capek. Tapi insya Allah asbab orang capek bareng jeng orang berjuangkan hak
tidak ia capek orang sing ngengken perkara anu hadek munggu Allah. Sok sanajan cik bahas agayana orang lelah, tapi lelah nasing jadi ibadah anu pinuh ku barokah ti Allah. Insya Allah. Hadirin masal musibin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jelas hiji-hijina ibadah itu dicontohan langsung Kusat Rabbul Alamin Allah subhanahu wa ta'ala iwati maca. Oge ibu bapak nu hadir sadayana geus pada apal hiji-hijina ibadah nu hese kena ku panyakit iwati maca. Ya Allah, ibu-ibu mun geus melenoi tong balangah bu nya, tong balangah tinggal goreng. Ya Allah, Ya Aziz, Ya Ghafar, Ya Rahman, Ya Rahim. Ieu ibu-ibu nu keur hulang-hulang di ieu masjid, di ieu majlis Al-Mukarramah, sabubarna tina ieu acara peringatan Isra wal Mi'raj, ieu ibu-ibu nu hadir sadayana termasuk bapak-bapak, ya Allah sing laloba duitna. Amin. Dengekeun Kang. Palebah duit mah tarik. Kompak bari jeung sumang. Pelabah zikir jika anu bade modar menila lungsir. Oh ternyata hadirin yang dimuliakan Allah, di mana-mana ibu-ibu keur garering keur baroga penyakit, penyakitna sarua keur kurang do. Teudeuh teuing Gusti. Bahkan teu saeutik ibu-ibu keur hulang-huleng bari jeung cicing di pangajian, hulang-huleng mikiran hud. Teu saeutik ibu-ibu ngarasakeun susah lain bungah tapi susah sabab loba nunag. Aya nu kitu. Cing, ibu urang jadi jelema susah salah saha? Salah saha? Jangan salahkan orang lain. Jangan salahkan siapa-siapa, apalagi kalau kita sampai menyalahkan Allah Subhanahu, itu semua gara-gara kita. So, kurang loba nu nagih gara-gara saha? Bingung mikiran hutang gara-gara saha? Punten. Kamu ayeuna teu saeutik jelema bingung kusabab loba hutang. Susah kusabab loba nu nagih. Punten ya. Ieu geus mewabah. Geus jadi virus di lapisan warga masyarakat umat Islam. Ayeuna Masya Allah teu saeutik umat Islam diririweuh sabab loba anu nagih. Hulang-hulang loba kak bingung sabab selalu mikiran hutang. Naon nu jadi asbab utama kabedegongan dirina? Palebah mana? Teu saeutik nu unyam ijem duit nu teu jelas halalna. Teu saeutik di jaman kiwari punten ibu-ibu nu ngarijem duit ka Bang Emo. Bang keliling. Betul. Doa apa syariah MBK betul. Aya nu kitu. Sing disalametkeun, Bu. Teu saeutik nu pasti ajeng salaki gara-gara nginjem duit kana kitu. Tuh, Bu, masih warga Bandung Barat. Tapi saya tidak akan sebutkan namanya. Tidak sebut kampungnya. Sudah beberapa kasus yeuh nu laporan ka Simkuring, ibu-ibu sampai rek bunuh diri gara-gara boga hutang ka Bang Emok. Punten Bu, aya ka dieu. Kalau bisa saya mohon kepada RT setempat, RW setempat, juga kepada para kiai setempat, lamun aya jelema urang abdig nu datang ka dieu dalih dek nyimkeun duit, tolak tong diijinan. Tolak Bu, karena itu semua madarat. Saya tanya Bu, ari nginjem duit ka Bang Keliling, nginjem duit ka Bang Emok, riba henteu? Ceng tarik riba henteu? Ari riba halal haram? Ari duit haram beunang didahar? Tapi naha diharakan wae? Dek di mana urang sampuna ibadah? Dek di mana urang hirup barokah? Dek di mana urang hirup bahagia? Riba masih keneh aya dina diri titipan ti Ilahi. Betul. Sing waspada, ngaji unggal minggu, sholat unggal waktu, Isra Mi'raj unggal tahun, maulid unggal tahun, tabligh akbar, hari-hari besar Islam selalu kita gebiarkan, tapi riba masih kena diharapkan mengpengka dia dengan kuing dia di situ di onang dia.
Lain ngewa, bu. Nyaah sih kuring ngomong kieu. Yo, bijil edan aya. Udah ngewa disebut kiai edan aya ceramah palayak peleh ieu. Atuh henteu jiga nu edan ari kitu. Punten, Bu. Da alesanana jelema ayeuna mudah didengar. Da ari priyogi kiai, leres. Bahkan aya ngomong kieu, ah abdi mah iseng we. Aya aturan iseng. Nu kudu diwaspadai ku urang. Keun perjalanan Isra Mi'raj malah ku kiai kimpinang dibahas tadi ge dina marhaba tinggal urang apal hartina we kurang kumaha eta. Tapi nu di hari wangkeun ku sing kuring justru lobana jelema selalu semangat dalam perjuangan agama. Ieu barang nu matak cilaka masih keneh di. Da ieu. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Sing salamat sadayana amin. Hayang salamat. Sok nu barokah hutang ka nu kitu buruk lulunasan tong nginjem deui ceuk. Hah? Saya tanya, apa ada jalan lain selain itu, Bu, untuk menghasilkan uang? Hah? Banyak ya. Bahkan lebih baik dan barokah. Tapi nah urang masuk ngambil jalan pintas nu geus jelas nyilakakeun. Kan geus jelas-jelas, wala takulur riba. Dan jangan kau makan itu barang riba. Itu teh lain cek Muhammad Siddiqiyatullah. Firman Allah di dalam Al-Qur'an yang sangat kita sayangkan hadirin dan dimuliakan Allah, teu seutik umat Islam nu geus teu nganggap kana Al-Qur'an. Tak ieu nu diharewangkeun. Al-Qur'an dibuka, dibaca, dibulak-balik unggal waktu, tapi hanya kal eusina teu diamal. Dedeh teuing Gusti. Jadi sim kuring sok bingung. Ruang riung ginu kitu mah ya Allah. Darah raetnya punya. Lara sih Bu. Da ceuk beja lamun saurang teu hadir teu cair cenah teh. Lara sih teh. Yang saya khawatirkan punten. Bisi anu kasih kulaku. Kasebut kalakuan jeung sajabana. Saya mohon maaf. Sim kuring ngomong kieu teu dipesenan ku sasaha. Sukan panitia pesen ka kuring tidak. Justru semata-mata pertolongan ti Allah. Saya tidak mampu mengatakan apapun tanpa diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keun Bu. Anehna dititah ruang riung kunu kitu mah. Alasan lamun saurang teu ngilu teu dicairkeun, hariwang. Pencairan urusan duit, hariwang. Tapi pencairan urusan akhirat nu geus jelas-jelas bakal jadi pencairan kabarokahan, kasuburan, kemakmuran. Teu saeutik jelema nu wani ninggalkeun bari jeung geus jelas jadi kewajiban nu teu bisa ditinggalkeun. Leres henteu? Mana pencairan nu kitu mah ruang riung belaan kejo tutung ditinggalkeun. Salaki keur geuring nek modar diantepan. Ini tolah ka imah tatangga da bisi teu cair. Sakola cing kitu. Jeung tepi ka nurut eta kana aturan. Apabila saya nanti datang waktunya sekolah, saya pasti hadir tepat waktu dan saya kumpul selalu tiap minggu. Nah, ini diperintahkeun ku Allah. Jelas-jelas diperintahkeun ku baginda Rasul punten. Kita harus selalu berangkat ke pengajian, yakin itu akan menghasilkan pencairan kesuburan dan kemakmuran. Teu saeutik jelema wani ninggalkeun ka pangaji. Leres teh Ibu? Matak nu tadi sumber lamun urang hayang meunang kabagjaan dunya jeung akhirat 2M. Satu majlis, dua masjid. Dedeh teuing Gusti. Punten. Lain ngewa sim kuring ngomong kieu Kakang punten. Biasana ku ibu-ibu kan. Diaoskeun teh dipangaosan teh pepeling jeung panggeuing nu yakin mawa salamet nya. Ku kiai ku ustaz jeung ajengan geuninganan ku mabokna. Bring sakabeh jalma diudak-udak. Minta tulung jeung kasaha Kakang jeung Nabi. Di awal Nabi Adam didongkapan. Kita sering dibaca baheula banyak. Ari mah lain.
bring sakabeh jalma init ka imah tatanga rek kumpulan di MBK doa pak jeng saja bana laras teu laras teu bring ka itu bring ka dieu aya aturan keur waktuna pangajian ge liwat ka majelis bring teh teuing Gusti leuhung lamun nginyem duit na ibu matak cukup dipake nyeun imah matak cukup dipake pangabutuh itu ieu deui mantok leres nu paling lucu ka dieu hutang ka ditu lucuna teh nginyem ti dieu bayarkeun nginyem ti nu ieu bayarkeun cagor hari ibu cirina jelema kurang waras tatibang nyekal duit laras didoakeun ibu masya Allah ya suami-suami anda didoakeun musim kuring sarangan kudoa ibu munajat ka Allah usaha nasing tambah barokah sing tambah lancar hayang ta punten ibu caroga ibu sok dibantuan usaha osok nuk ayeuna osok ayeuna yang paling utama bantu suami ibu dengan doa suami ibu nu usaha ibu nu nga osok urang buktikeun lamun seuk salaki eceu berangkat isuk-isuk dik neangan duit lah intina mah kira-kira jam 8 jam 9 cing ibu sok lupat ka jaban susuci ngilangkeun hadas tina diri langsung sumujud ngalaksanakeun duha langsung munajat ka Allah ngadoakeun salaki osok kitu tara sok aya nu osok lolobana mah tara salaki mangkat usaha pamajikan init ka tetangga lain ngadoa ngagosip di tukang seplak dengekeun sia aya nu kitu dek di mana hasilna barokah tina usaha nu jadi salaki salaki usaha ini tas maghrib da bagian penting cing pernah ibu nyaring tengah penting batur mah keur hees ibu nyaring batur mah keur poho ibu eling susuci anu sampurna kedepruk ibu sumujud ngalaksanakeun salat tahajud langsung ibu unjukkan kana kawasa ngadoakeun jadi salaki supaya berkah salamat hasil mirik rezeki anu halal bersih tur barokah pernah gitu aya nu pernah lolobana mah tengah penting rajin nyaring ngadon ngising ngadon modal we budak teh leres ibu da si eta mah galak sakumaha jelema wanian jelema pedegong wah pokona mah dikadek teu teurak ditembak teu teurak nya tatona gambar naga dipilih hayang modal mah hudang sih eleh ku si eta mah leres teu leres teu jelema nu ngedul ka masjid punten datang waktu sholat berjamaah susah dek berjamaah datang waktu pengajian susah dek init ke pengajian diberi yang modal masih maksakeun init laras ibu matak ulah ngajago jadi jelema mah kunu kitu wae geus eleh Allahu akbar subhanallah sing salamet urang sadayana bu tapi kade ai salamet hayang ai lembang kana picilakaeun wa da eta nu ripuh teh bu da jelas urang moal disalametkeun ku Allah lamun urang teu cicing dina jalan nu matak nyalametkeun geus puguh diwartosan jelas dina Al-Qur'an As-Sunnah ijma qiyas para ulama lamun urang hayang salamet dunya jeung akhirat intina urang teh kudu ihdinas siratal mustaqim ulah kaluar ti dinya nya lamun kaluar mah dek salamet kumaha di bejaan ku tatangga ku baraya ku RT ku RW ibu bapak akang jang nyai ulah lembang ka dinya dinya teh loba cucuk tapi teu didenge ngadu lungsung we lembang ka dinya bari jeung teu disenal teu disapatu kacugak mah balik ka urang tiba heula urang teh geus dibere petunjuk ku Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Qur'an dan As-Sunnah itu merupakan warisan yang sangat luar biasa dari baginda Rasul tercinta di mana dua perkara eta Al-Qur'an As-Sunnah ijma qiyas para ulama sempurna kita kerjakan sesuai jeung ilmuna dasar iman ikhlas anu luar biasa hakul yakin teu ayeuna keneh urang bakal salamet parat tepi ka alam anu abadi taya tungtungna bakal disalametkeun ku Allah tong amin amal heulakeun sabab jelema ayeuna ari amin diheulakeun hanteman-hanteman ari amal ditaringalkeun nya tuluy nyalieur nya amin amin ari amal henteu ngamina naon
Da sampun mah amin mah teu diucapkeun geura. Teu masalah sabenerna mah. Tapi amal sampurnakeun. Tah eta Bu. Hoyong salamet sakali deui. Ya punten ye, rada pait rada peuheur wios. Sing yakin pait jadi obat peuheur jadi ubar amin. Sabab jelema di jaman kiwari lolobana hayang dibere nu amis wae. Dokter spesialis mengatakan kalau kita terlalu banyak mengkonsumsi yang manis-manis itu menimbulkan penyakit mencret. Ya, penyakit cing aja jelema nu mencret awakna jag-jag tawalung se. Tamakana umat Islam ena teh loba nu lalung. Datang waktuna salat berjamaah rek ka masjid lalung. Datang waktuna pangejaan rutin rek berangkat ka majlis lalung. Naon sabab nyeribet? Lamun irit ka pangajian teh hayangna teh nu rame. Nu rame kakarek ayeuna mah diabring-abring. Tapi nu bener-bener mawa salamet dunya jeung akhirat ngajadikeun cukang jeung lantaran urang hasil kaistimewaan ti Allah, di kadang-kadang jarang jelema nu daek narima. Pelepas sim kuring ngomong rada pahit, wah ajengan teh fanatik. Wah ajengan teh. Tah pokona mah teu narima. Akibat naon? Eusi sirah jeung eusi hatena masih keneh pinuh ku kokotor. Eta. Sabab perkara anu hade moal daekeun cicing dina tempat anu kotor. Mata teu saeutik jelema init ka pangajian, teu daek narima kana hasilna ti pangajian. Teu saeutik jelema daek rajin ka pangajian, tapi teu kabawa hasilna ti pangajian. Naon jadi sabab? Eusi sirah jeung hatena keur kotor. Punten. Nu mawi inu hadir sadayana sing bersih pikiran jeung hatena amin. Moal mungkin barang suci naik eunteup dina barang kotor leres Ibu. Leres Ibu. Masih galak kumaha moal. Tiap pengajian kiai urang nerangkeun nu yakin matak salamet dunya jeung akhirat. Tapi naha teu kabawa? Teu kararapkeun dina kahirupan. Akibat naon? Kokotor, rereget, bibit rurujit, bibit panyakit dina diri masih keneh numpuk. Alhasil dosa eta. Nu mawi Ibu, urang ilangkeun sadayana. Di kulida indawaun wa dawaun dzunub al istighfar di antawisna bepari tiap penyakit aya obatna obatna dosa terkecuali dosa musyrik. Yuk urang baca is siap kompak satuju hadirkeun manah urang sing bersih mangga insyaallah inu hadir sing nyanak kaistimewaan ti Allah sing hasil pertolongan ti Allah sing hasil kamuliaan ti Allah. Oke, urang sadayana sing diwidian ku Allah istiqomah dina ibadah anu sampurna sing diwidian sukses jadi penghuni surga anu sampurna. Mangga ulah anu teu ngiring sadayana calangap ku nyilkeun sorana siap. Astaghfirullah. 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 Rabbi zidni. Sok terasa wa wabdi rizqo wa tub taubatan nasuha wa tub sing sumanget astaghfirullah rabbal astaghfirullah rabbi zidni ilma wa wahab li
wasi'a wa tub taubatan nasuha wa tub ya Allah hampura dosa jamaah nu hadir sadayana termasuk dosa sim abdi ya Allah inu hadir ulah aya dosa dina dirina ayeuna keneh sadayana sing seep dihampura ku zat Allah subhanahu wa taala bibit rujit bibit penyakit nu jelas medak nyilakakeun ayeuna keneh sing diilangkeun digenteus ku kaistimewaan ku Allah subhanahu wa taala amin ya rabbal perbanyak baca istighfar nyabunya osok sing tarik osok rajin apa ngedul istighfar na rajin apa ngedul alhamdulillah simkuri yakin urang dimaraj ngan peda istighfar na punten ku sami jenubia awalna mangan katungtung na loba nu dirobah kersana kakang sepul sadayana dirobah kumaha kerasa kurang buktikan akur tuh ya jeng pakta na bisi pajak kenyijianan tuh saetik ibu-ibu ngahal ngahuleng barejeng maca istighfar kumaha ya cik eta ibu-ibu atau bapak apa awalna mah hade sampai dah katungtung na kumaha astaghfirullah loba bayaran astaghfirullah loba kabingung astaghfirullah loba nunagi astaghfirullah daloba hutang aya anu kitu fakta bukti aya jelema bingung gara-gara hutang balikin kanu tadi ayah jelma susah gara-gara loba nu nage matak punten bu ulah papacuan unjam pinjem duit kanu teu pararu gedeh teuing gusti ngaji unggal minggu sholat unggal waktu isra mi'raj unggal tahun maulid diperingati unggal tahun yang sangat kita sayangkan barang riba masih keneh raresep na'udhu nukuru diwaspadai ku urang di mana aya barang riba dina diri hiji manusia tong sapopo tong sapiring tong sahuap satetes barang haram aya dina diri bari jeung teu pernah ditaubatan ku urang kalayan taubatan nasuha maka Allah subhanahu wa taala ngaharamkeun ka eta manusia ngambeuk kana seungitna surga tong boro-boro tebet kana surga ngambeuan seungitna surga ge moal. Ikan orang tuh selalu mengajukan proposal bu. Tawakarina sholat dina wudhu ke. Urang geningan ngawasuh yuta pangabung bari jeung ngisruk ca. Didinya urang ajengkeun proposal ka Allah. Allahumma arihni ro'ihatal wa anta. Hah? Baca Allahumma. Sok doa yuta doa ngisruk cai. Doa kuma irung. Apa hal tuh? Si jujur supaya selamat apa hal tuh? Wah, maka jeung hilapan sok kudu ngare salat. Tawangan nying sering bungkul aja. Da eta we lamun ngomah irung teh teh kituan. Doana mah tara dibat. Da sabab poho deuh. Nepuk mah lain poho tapi teu nya. Nah di dieu punten. Matak tadi balik di. Punten simkuring jadi bulak balik. Nu bakal jadi sumber kabagjaan keur kabeh manusia 2M hiji majelis. Tah pentingna urang deket jeung majelis, pentingna urang rajin rek di majlis, majlis naon? Majlis ilmu, majlis zikir, majlis sholawat. Tak iya. Kenaon tujuan orang? Supaya orang hasil ilmu. Naon sababna punten bu? Moal sampurna. Sholat orang sadayana. Lamun teu sampurna wuduna. Terus. Moal sampurna wudu urang sadayana lamun teu sampurna ngisangna apal ngisang naon aing ngisang cebok ceuk urang lamun raop obeh ngumbah dulu hareup jeung lulu tutup tukang kade ulah dianggap penting
Pernah ino protes ke Simpuring yo kiai jauh-jauh ngabahas nu kieu. Punten, Bu. Dek di mana sampurnana salat jeung wudu lamun dieu teu sampurna? Kade. Balikan deui. Moal sampurna wudu lamun teu sampurna salat? Puan dibalik kitu. Moal sampurna salat lamun teu sampurna wudu. Jadi dibalik. Kan bae manusa ngaranana. Moal sampurna salat lamun teu sampurna wudu. Moal sampurna wudu lamun teu sampurna ngisang. Dek sampurna kumaha? Ngisang urang. Susuci urang, adus urang. Lamun cai nu dipake susuci teu dikanyohokeun heula. Sah jeung teuna dipake susuci sabab cai teh aya anu suci tapi teu nyucikeun. Cai suci tapi teu bisa dipake susuci. Kade. Dek di mana urang bisa nganyahokeun kana eta cai sah jeung teuna dipake susuci? Lamun urang teu apal kana elmuna. Dek di mana urang hasil kana elmu? Lamun urang teu daek idit ngaj. Teu daek cicing di maj. Tuh, majelis. Mata 2M yang akan membawa kita bahagia sampai surganya Allah. Majelis masjid, majelis masjid. Eta ngananya kawe nu dua eta lain diistimewakeun, lain disampurnakeun, tapi kalaka dihare-hare. Bahkan teu saeutik jelema kalaka ngajauhan majelis. Loba jelema nu ninggalkeun masjid. Medak air mah punten kakang. Majlis jeung masjid teh loba nu goribun, loba nu ngumbara. Cicing di tengah lemur tapi jiga nu jauh ka jelema. Punten. Geueung. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim. Sing salamet sadayana. Da kitu. Jadi teu mah urang teh ngaji. Eta. Ngana nyakal. Jelema di zaman ayeuna aya tilu golongan ieu tolobating. Golongan manusia teh terbagi tilu lah. Tong kalobating, tong 5, tong 7, tong 10 bisa teu apal. Hiji golongan manusia teh aya nu kawas hayam, punten Bu. Apal hayam? Kalih apal hayam? Sok tingali hayam. Hayam lamun dituntun make tamang nuturkeun mah. Hah? Bakal kumaha? Sekali ini, hayam lamun dituntun nuturkeun mah. Kalah ka kumaha? Teu saeutik jelema di jaban kiwari. Dituntun kana kahadean kalah kalau banu. Leres? Leres? Diajak ku kiai ustad ajengan. Jalmi-jalmi nu saroleh nu diistimewakeun ku Allah. Bukannya mengikuti. Dikalah-kalah kasok lo banu amok ka ajengan leres teu. Leres teu. Insya Allah. Ya karena saku simguri. Ya ajengan sih ngomong aku mah aing. Dah. Da geus paeh maning butuh ka aing sih. Aya jelema di dunya kumaha aing? Hayang nyaho kuring mah. Hayang ningali terus terang. Lamun bener jelema bisa kumaha aing, sok sina nyeri peuteung dua poe dua peuting. Butuh ka nyareatan? Butuh ka ngubaran? Lamun hayang ka rumah sakit butuh ka nganteur? Tapi ka hos paeh butuh ka ngali kuburan? Butuh ku salat jenazah? Butuh kudu ngagotong cing bisa henteu kumaha aing. Matak hebatnya aya jelema kumaha aing. Geus modar mah saya teh tinggal di kuburan ku sorangan eta. Hirup keneh geus ngahasekeun batu leres teh. Naon sababna sing nyadar? Wa khalaqnakum azwaja. Itu surah Allah dan aku ciptakan kalian tuh berpasangan. Intinya kita tuh saling membutuhkan satu sama yang lain, betul? Moal bisa kumaha aing rupa moal. Matak lamun di Gunung Bentang aya jelema kumaha aing gering antepan. Paeh antepan. Ini teu kusorangan. Aya di dieu mayit ini kusorangan ka cai rek mandi. Rek adus. Aya di dieu mayit ini ka makam ngali kuburan kusorangan. Suka nyokot pasaran kusorangan. Angre butuh kana hirup leres teu. Punten. Pisi di dieu aya pemuda bedegoh. Komo ngabahasakeun kumaha aing sing nyadar. Kita tuh saling membutuhkan. Sim kuring butuh ka jamaah, jamaah butuh ka nu ceramah. Leres Ibu. Coba sim kuring penting ieu cacalang apaan usaha saha? Di majelis, di masjid, cek dulu lewatin. Wah itu kiai, pengen disebut kiai edan. Da geuning ngomong ge sorangan jamaahan. Terus Ibu di Bapak di ruang riung teu para ruku. Teu anu mimpin sama sekali. Ruang riung teu para ruku, cing. Cageur henteu. Jadi kita tuh saling membutuhkan satu sama yang lain. Leres Ibu?
Mata lamun urang hirup loba tapakur, usakin urang bakal subur, bakal makmur insyaallah. Teraskeun? Masih siap? Siap ngamakmurkeun pangajian? Siap urang ngaistimewakeun pangajian? Sesibuk apapun yang namanya pengajian tidak bisa kita tinggalkan. Jadi ulah jika hayam hirup katinggal. Ngapa dah dipikir-pikir memelingkan hayam kakang? Hayam memanfaat tak loba, leres tuh, leres ibu. Bubur, bubur, bubur naon. Mie ayam mie, lemper lemper, sate ayam sate, leres tuh. Ayam bubur jelema, ayam sate jelema, sok ayam mie jelema. Hayam ya Allah. Ti mimit ti bulu tapi ka suku, ti suku tapi ka hulu. Manfaat kape? Bahkan ngeunah kape? Leres ibu. Sok tingali. Cekerna istimewa, seblak. Ceker naon? Sugan sok, seblak ceker urang Gunung Bentang. Seblak ceker, ceker Banusa, payu mun. Tapi hayam tingali. Seblak-seblak tulang, tulang naon? Aya tulang jelema. Mata kakang dipikir-pikir mah pantes gitu. Mata keterangan teu sulaya teh. Laula ulama hayatun nasikal bahaib. Dugi ka diperkuat ku firman Allah dina Al-Qur'an, dina tungtung ayat meh tereh. Ulaika kal an'am bal hum adol. Tuh. Mata yakin di mana jelema geus. Kaluar tina syariat Islam, geus teu daek ngalaksanakeun perintah Allah jeung Rasulna, geus teu daek nuturkeun anu saroleh, geus teu daek kurang riung dina tempat anu saleh, maka gelokna hinana leuwih ti sato jelas tuh ngaran hayam aya di mana-mana punten mih-mih ayam leres ibu soto soto ayam bubur soto urang dieu sugan soto urang Gunung Bentang jeung hayam mah kabeh geus ngeunah bu ping-pingna ngeunah huluna dadana cing punten bu nu paling ngeunah dina hayam naona sok jawab naona nu paling ngeunah air bukan tungir tungirna terus naona ha naona deui dadana naon deui pahana naon deui punten punten leres ibu nu paling ngeunah dina hayam tungirna nyebutkeun leres leres dingpingna leres leres dadana leres jangjangna ceuk kuring mah salah lain tungirna lain jangjangna lain pahana lain dadana nu paling ngeunah dina hayam buluna sok buluna kakang ceuk saha coba kita buktikan dan coba kita rasakan aya teu jelema ngorek teu jadi kuping-ping hayam. Sugan urang Gunung Bentang ngorehan tai ceuli kuping-ping hayam tapi kadengdeng aya wah kutungir hayam tapi coba bulu hayam dipake ngorek ceuli teu ibu teu bapa tapi kadengdeng diresapi betul nikmat teu sok bahkan masya Allah tabarakallah tim atlet Indonesia sukses menjadi juara dunia ngegebugan puluh hayam sok sugan kutungir hayam badminton sugan kuping-ping hayam bulu naon hayam sok sanajan bedegong manfaatna luar biasa leres teu tapi manusia bedegong coba aya nu ngegebugan bujur jelema sugan sukaan ayana non pakan bulu jelema leres ibu tah jelema karakter jelema teh persis ayana juga hayam dibedol merot disurungkeun mungkin digebah coba hayam kamana ngaparakatak berjeung teu punggung nuka kidul nuka kaler nyauting kamana nukana suhunan jelema geus sarua. Allah Rabbi Subhanallah. Nuka dua meh tereh. Aya golongan manusia teh jiga domba. Naon? Domba. Tingali domba.
Doma lamun di talian dituntun ngagugu henteu. Ngagugu dong. Diasupkeun ka kana. Dibawa ka cai. Ngagugu diguyangkeun. Ngagugu. Doma mangagugu teu ngali. Ya. Medak jeung jelema do bedegong meuning keneh. Doma. Jeung jelema do bedegong meuning keneh hay. Hayang.